urang tanda nuhun kanu jadi guru mana majelisna lagi ditinggalkeun padu ngaku bae guru saha urang mah pangurus apa yakin urang mah karomah pangarsa tos karaos pisan ku abdi tapi tanda nuhun kanu jadi guru mana sabab dina pertemuan anu sasi kamari geus disebutkeun can disebut jalma anu syukur ka Allah Subhanahu wa taala lamun eta jalma can bisa syukuran kepada manusia. Cara orang syukuran kepada manusia termasuk kepada sahabat anu tos sakitu luar biasa nyalametkeun urang lain ngumpul dunia tapi dugi ke akhirat. Tujuan dina thariqah nyaeta ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Terang ka Allah Subhanahu wa taala, lain kan seukur terang ngumpul. Nyaho Allah teh aya, nyaho teu geus sakitu lain, tapi urang kedah paham anu saleres-leresna. Jadi dieu tempatna. Urang moal bisa dikorehan di mana-mana. Di majelis ieu mungkin diperbuatan itu naon? Ku amaliyah. Ketika amaliyah kurang ditingkatkan tanpa urang mempelajari ilmu, maka anu dikhawatirkeun nyasar. Dan teboga ilmu ngalengah asa bener bae, asa pang benerna akhirna menganggap remeh keilmuan sehingga majelis-majelis anu aya majelis manaqib jarang nu hadiran ayeuna tabaruk tahu sudur kitab pangarsa abah nyalira teu yang ngahadiran komo lamun ngabahas kitab nu seje sok sanajan memang nu ngabahasna jalma bodoh modelan ieu dan tadi tujuanna urang mah tabaruk tapi yakin ketika orang hadir di majelis Allah bakal ngebukakeun pemahaman-pemahaman anu salam ieu tacan kapaham ku urang. Oh ieu teh kieu, oh ieu teh kieu. Eta jantawisna. Jadi hayu urang sami-sami rawat jaga majelis pangarsa abah di mana wae urang sasarangan. Urang sasarangan. Yuk. Urang ngalaikah sasarangan. Asrod-asrodan gue naon ari silih kuntang mah beureun lamun ujung ti solena teh aya keneh nulungan nu ti payun ti solena aya keneh nu nahan nu ti pengker saur urangna sasarangan tapi lamun sosoranganna dedewekan aya kalekan karep sorangan balbah ti gubrak moal aya nu nulungan saya dan tawisna jadi simkuring umaja ayo urang sasarangan kembangkeun teh kieu aya di kuningan sakemampuan urang. Bismillahirrahmanirrahim. Kamari dugi ka hadis anu nerangkeun perkawis terpecahna umat Rasulullah atau umat Islam kana 73 golongan. Anu salamet eta anu hiji anu anut ka Rasulullah, anut ka Allah, anut ka Rasulullah sareng ka para sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadawu sa Allah Ta'ala wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi yahdun. Wa mimman yang di sabagian jalma khalaqna anu geus ngadamel kami naon umat yahduna anu nuduhkeun jalma bil haqqi kana hak wa bihi jeung ku eta hak yahduna ngalakukeun kahadean. Allah ngadawu bahwa Allah ngadamel segolongan umat, jadi kesadaya sebagian umat yahduna anu nuduhkeun bil haqqi kalawan hak, kalawan kebenaran. Ya, wa bihi jeung ku hak eta teh naon yahduna ngalakukeun keadilan. Saha atuh khalaqna ummatan wa mimman teh sabagian eta teh saha? Yaitu umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu umat Islam. Umat yahduna bil haqqi anu nukeun kana hak, wa fi jikuna ku eta teh
ya'diluna berlaku adil. Ngalakukeun keadilan. Nah, adil di dieu teh maksudna upami dina tafsir Ibnu Katsir mah nyaeta dina bab hukum. Sanes dina nu sanes. Ya. Jadi adil teh dina hukum. Margi ieu. Naon sababna dina hukum? Sabab ari hukum mah teu kenging dirubah. Lamun tos haram ya haram. Lamun tos halal ya halal. Lamun urang ngarubah hukum nu halal jadi haram, maka faulaika humul kafirun. Eta asup kana golongan jalma-jalma nu kafir. Sing saja anu ngalakukeun atau ngahukuman hiji perkara lain ku hukum Allah, faulaika humul kafirun, maka eta jalma asup kana golongan jalma-jalma nu kafir. Contohna naon? Zaman kiwari tos seueur, Pak. Anu hukum dek diacak-acak. Padahal dalam Islam orang teh kajian di bedegong-bedegongna gitu. Karena hukumah tetap mengakui. Contoh, hari sholat wajib tak sanes. Anu 5 waktu wajib. Tetapi ketika wajiban eta, ayeuna jalma anu teu sholat loba henteu? Loba. Anu teu ngalaksanakeun sholat 5 waktu loba. Kagila-gila. Dan buktinya tempat sholat di mana wae karosong lamun waktuna sholat. Sok saraja beureun sholatna di imah, beureun eta. Nah, jalma anu kitu teh tah anu tara sholat ketika kurang ditanya pasti jawabna ari sholat wajib lain 5 waktu. Pasti jawabna wajib. Eta hukum. Teu tiasa dirobah. Lamun ayeuna eta jalma ngarubah hukum eta, ya. Misalkan ditanya, salat 5 waktu wajib lain. Lain ieu mah lain wajib ieu. Eta geus asup kana kafir. Kan gitu. Sabab ngarubah hukum Allah, hukum agama. Nah, ayeuna anu nuju marah tentang hak asasi manusia. Hak asasi manusia. Karena ayeuna mah aya lalaki seneng ka lalaki disebutna naon? Gay. Awewe seneng ka awewe disebutna lesbi. Ieu ku nagara ku sebagian umat manusia terutama di Indonesia geus mulai aya anu ngajukeun ka pamarentah supaya eta dilegalkeun, dimeunangkeun. Padahal eta geus kaluar dina syariat Islam. Ya. Eta geus kaluar dina syariat Islam. Lalaki seneng ka lalaki, lalaki bogoh ka lalaki, awewe bogoh ka awewe. Sanajan manehana naik model gitu ya. Ketika ku urang ditanya, misalkan aya nu kitu, ngalakukeun model gitu, dan teu dinahan ieu. Eta asupna kana pasek dosa gede. Hukum nama tetap haram. Teu bisa dihalalkeun. Jadi nu haram teu bisa rubah jadi halal. Minuman keras, mabok-mabokan. Dan nu mabokna sorangan ke ketika ditanya, "Ari minuman keras halal?" Pasti jawabnya haram. Itu hebat umat Rasulullah, tetap haramnya haram, halalnya halal. Tapi dapat minum bahaya. Jadi hukum berubah. Sanajan digawean model tadi sholat wajib. Tapi teu dilakonan. Tah ayeuna kaitanna sareng kana miftahu sudur. Zikir, ingat ka Allah. Wajib lain. Wajib. Tapi loba pohon
masalah itu secara hukum makanya ayat ini diislamkan ke pengarsa bahwa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi yahdun. Kaitanana sareng hadis nu kamari nyaeta naon? Man kana ala mislima ana alaihi wa ashabi nyaeta ahlus sunnah wal jamaah. Alhamdulillah diurang di kampung sok sanajan ngaredul tapi tetap hukum masih dijaga. Makanya perintah Allah yang dilun dia ngalakukan keadilan atau ngalaksanakan hukum. Jadi hukumnya tetap harus kurang diyakini. Negakkan kalimat la ilaha illallah. Ngajaga kalimat la ilaha illallah. Dawit urang balik nepi ka urang maut eta kewajiban urang. Wajib hukumna. Sebab syarat urang asup Islam teh nyaeta ucapkeun kalimat la ilaha illallah. Tapi kalau barina pelaksanaan urang dah teu la ilaha illallah. Sok dina kahirupan urang sapoe la ilaha illallah teu. La ilaha illallah lamun diterjemahkan ke bahasa urang, bahasa Sunda, atau bahasa Indonesia, tiada Tuhan selain Allah. Tapi da buktina Allah kadang-kadang leungit di hareupeun urang. Leungit dina hate urang. Nu aya naon? Nu aya karibu, nu aya kabutuh, nu aya kasusah, nu aya kapeuri. Allah nu lewat. Dosa. Ya, jadi menegakkan kalimat la ilaha illallah merupakan hiji kewajiban. Sabab naon? Sebab urang terus terang sadaya ayana alam dunia, ayana surga, ayana neraka, ayana siksa, ayana pahala eta kusabab atau kulantaran ayana kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi dina sejarahna Allah mengatakan kalimat la ilaha illallah saking hoyongna ke ayat keterangan ini. Allah dibikanya ku umat maka atau ku manusia maka Allah ciptakan bibitna manusia ciptakan bibitna alam dunia dan saha diciptakan yaitu Nur Muhammad. Kalimat la ilaha illallah sajen lain Muhammad Rasulullah terus sajen lain namanya diciptakan Nur Muhammad. Tidak Nur Muhammad diciptakan diciptakan surga, diciptakan neraka, diciptakan alam dunia, diciptakan segala persiapan santos siap sadaya maka diciptakanlah Adam. Kernaon? Kernegakeun kalimat la ilaha illallah. Makanya dia yahduna bil haq. Sehingga kalimat la ilaha illallah disebut sebagai kalimatul haq. Jadi lamun pujian anu biasa makan kalimatun thayyibah, kalimatun haqqun. Alaiha nahya wa alaiha namut. La ilaha illallah teh kalimat hak. Ku eta kalimat urang hirup, ku eta kalimat urang paeh. Hirupna roh urang ku kalimat la ilaha illallah. Hirupna jasad urang ku kalimat la ilaha illallah. Paehna urang jasadna ku kalimat la ilaha illallah. Asupna urang ka neraka ku kalimat la ilaha illallah. Geuning bisa urang asup ka neraka ku kalimat la ilaha illallah. Ku sabab urangna teu percaya. Jadi ketika jalma anu teu percaya kana kalimat la ilaha illallah maka diasupkeun ka neraka. Ketika orang percaya karena kalimat la ilaha illallah, diasupkeun urang ka surga. Jadi sadayana kalimat la ilaha illallah. Nah, makanya dia disebutkan wa mimman khalaqna sebagian umat itu sadaya.
Jadi nang pilihan, alhamdulillah orang kapilih jadi nominasi. Tinggal lulus henteu nah. Gitu. Ya. Orang jadi nominasi. Kapilih jadi penegak kalimat la ilaha illallah. Tinggal orang baik amal. Wa qala jeung ada usaha Allah taala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma jeung teu khalaqtu kadamel kami al jinna kana jin wal insa jeung manusia illa liya'budun angin maranehna supaya ibadah ka kami. Dina tafsir Jailani ay liya'rifun tegasna nyata keur ma'rifat ka kami. Jadi semata-mata kaulah yang jin jeung manusia Allah. Kecuali keur ibadah ka kaulah. Ditegaskan ku Tuhan Syekh ai liya'rifun. Tegaskan nyata keur ma'rifat ka kaulah. Saur Gusti Allah. Sabab paman lam ya'rifu paman maka saja lam ya'rifu anu henteu ma'rifat eta jalma ka Allah kayak paya dulu kumaha rek ibadahna eta jalma ka Allah. Lamun urang teu ma'rifat ka Allah, rek kumaha urang ibadah. Jadi syarat urang ibadah teh kudu ma'rifat heula. Hayang ibadahna ditarima. Tapi da urang ayeuna rata-rata ibadah heula, teu ma'rifat heula. Ibadah heula. Ma'rifat katarak yang sampai karena ma'rifat asma. Pada ayat sebatan awal ini ma'rifat Allah. Agama teh pangheula-heulana eta kudu ma'rifat ka Allah. Jadi urang aya diajar ma'rifat, diajar kenal ka Allah. Sabab urang teu bisa ibadah ka Allah lamun urang henteu kenal ka Allah. Model tadi balik ada contoh orang di kehidupan rumah tangga. Ketika orang terkenal karena watak salaki atau pamajikan, rek kumaha orang ngahiji, rek kumaha orang babarengan, hirup sauyunan. Lamun orang teu apal karena watak. Nah, ma'rifat ieu kena kadituna kumaha apal ma'rifat, maka ma'rifat eta innama tahsilum pasti bakal ngahasilkeun eta ma'rifat bekas bil hijabi kana kabuka na pirang-pirang hijab anu hujubun nafsi tina hijabna nafsu an mir'atil qalbi tina enteungna hati. Jadi ma'rifatnya bakal ngahasilkeun bekas bil hijab bakal kabuka panghalang-panghalang anu nutupan yang mangrupa nafsu anu nutupan kana mir'atul qalbi kana enteungna cermina hate saud hate urang teh ibarat cermin. Jadi cahaya Allah itu mantul kana cermin anu aya dina hati urang diterapkeun dina kahirupan urang sapopoe. Jadi sifat-sifat Allah, asma-asma Allah itu aya dina diri urang. Aya dina benda-benda anu aya di lingkungan urang. Jadi dina ciptaanana sadaya aya. Tah eta teh bisa kapantulkeun, bisa nyebar ka anu sanes lamun urangna belajar. Contoh bismillahirrahmanirrahim. Didinya aya asma Allah. Eta Ar-Rahman, Ar-Rahim. Rahman anu welas leuwih luas ya. Pengertianana tibatan Ar-Rahim. Dan ieu sifat Allah anu diterapkan dina diri manusia, anu diterapkan dina diri urang, diterapkan dina sasatoan. Jadi aya sifat Rahman. Sifatnya welas asih sok tingali. Sagalang-galangna maut anakna nyaah henteu. Pastinya urang ke anak ayah kanyaan akan berbeda. Kasih sayang orang tua, kasih sayang urang sebagai kolot kanu jadi anak, jeung kasih sayang urang ka tetangga terus
disebarkan kasih sayang, cerminan pantulan rahmat, pantulan sifat-sifat Allah itu terus dikembangkan. Makanya dina tanbih kudu asih ka jalma nu pikange wakamane. Sababna Gusti Allah mah tidak asih ka sahabat. Teu milih kasih dek nu ibadah dek nu henteu. Dan Gusti Allah pilih-pilih. Henteu kan sadayana dibasihan, sadayana dirizkian, sadayana ditulungan. Sok sanajan memang henteu pul artina henteu pul teh henteu dunia akhirat. Makana aya Rahman, aya Rahim. Anu Rahman pul sadaya pasihan sadaya sok. Kadang teu benta-benta acan ke pangkayana. Ari urang nu barang penta meh hayu anggar meh kieu. Ya. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an. Tapi anggar sakieu. Teu loba-loba teu nambah-nambah. Tapi orang-orang nu henteu kenal ka Allah, boro-boro ngadoa kitu isuk-isuk makan hartana berlimpah. Rezeki luar biasa ngelengkeun ka urang anu unggal poe ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab naon aya sifat Rahman Allah. Kumakan saabah diterangkeun, urang kudu diajar seperti itu, ngagaduhan sifat Rahman ka sabae. Kudu asih ka jalma nu pikange wakamane. Sadaya. Teu pilih kasih. Ari geus kanu seneng mah urang teu aneh. Udah mah adul ka istrina, udah keur seneng keur bobo. Menta naon we pasti bakal dibere. Tapi nu datang tetanggana anu tos maseaan kamari datang jeureuk pinjem duit. Kira-kira ditulungan moal begitu. Pilih cicing. Mang Abdul mah ditulungan. Ya. Perasaan kira rasaan ya begitu. Terus paling puas. Aya jalma nu kange mau ke urang tiba-tiba datang ceurik minta tulung ka urang. Wah, lempong sia makana ka itu langsung dolim-dolim teuing tah karasa ku sia akan kadinya. Paling begitu urang mah kalau ngajampean nanti. Tanggung jawab naon? Sabab ma'rifat takacan tembus kana qalbu. Kacan memancar cerminan pantulan dina sifat Allah eta teh henteu mantul. Katutup keneh ku nafsu. Maka pangarsa Abah ngajaran luar biasa. Dicontohan ku pangarsa Abah. Abah sepuh nalika zaman penjajahan diontrok ku jalma loba bari jeung ulama-ulama besar. Dan ulama ecek-ecek. Datang, wah, dibusur, pasean, ngajak paribasana mengajak jogol, adu ilmu. Tapi naon, ketika itu pulang, lain orang udah jadi hati, karakter teh mulus balik. Tapi Abah sepuh teu. Eta ieu pulang, Abah sepuh kanu di dapur, rasaan boga empe, puji teh empe. Ketokan lagi kita tadi aya sabar urang kiai gitu tadi. Aya beas lain wadahan sabar urang sok. Anterkeun hatur nuhun kitu ti Abah. Tuh tos dicarekan kalahkan barang bere lamun urang. Amun mengicarekan ke ketua langsung kudu. Kudu mah barang bere tapi lamun dicarekan teh. Ya awan kan mencarikan barang bere, atur nuhun begitu terus dicarikan. Jadi orang itu benar-benar sering carikan ada begitu. Tah hijab-hijab itu bisa dibuka kunaon? Ku kalimat la ilaha illallah. Terus amalkeun, bari jeung terus belajar. Tanpa belajar, moal bisa kebuka. Tanpa amal, moal kebuka. Jadi antara ilmu sareng amal kudu babarengan. Yakin pasti bakal kebuka. Sehingga naon bae nu kajadian kana diri urang,
itu akhirnya orang terus berpikiran positif. Makanya cek awal tadi asar karena kasih kuring geula kasih luku nya Pak zaman geus asup TKN mah aya bere kasusah kalah sareurik cenah lain cirik lain ngeluh bisa mafraud dan geus kitu kuduna itu luar biasa. Lamun diterima na ku urang ku kasadaran sadayana jadi gampang. Kan rata-rata orang teu sadar. Naon sababna? Sabab kolbu urang masih keneh katutupan ku nafsu. Nafsu lain nu goreng bae. Nu hade ge kadangkala jadi nafsu. Urang dikir 165 dipiwarang ku pangarsa Abah. Ku sabab ngarasa di tukang jamaah na loba. Wah jamaah loba dikir mantap lamun loba. Kudor 1000. Akhirnya jamaah nu di tukang mak halus tak goreng asumna kana goreng oh itu kan dikir dong orang ada keringat ka Allah lah dah itu sarebu leuwih teringat jamaah nu di tukang aya nu keluargana keur gering aya nu kaburu mules hayang ngisi aya nu kudu ka pasar aya nu kudu ka sawah aya nu kudu ka kantor. Saya pikir lo subuh, ayo mah bener sampai ke canggih hanger semangat imam naon sababna jamaah loba. Mumpung jamaah loba dikirna di lobaan lebih mantap. Hade tak goreng begitu. Goreng asupna. Pangarsa abah ge terus penuh gitu. Komo lamun ngan saukur cari muka. Jamaah loba dikir loba, oh jamaah nganti lu kahedan. Kudu nama Allah jamaah loba dikir ada sorangan ieu paling dua kali. Makana syukur yang nyebutkeun ketika dikir lamun dina salat berjamaah di mushola antara di mana wae di tempat anu sanes khusus rutinan yang berada di dia di tiap-tiap tos salat itu nyandak minimal 165 nya eta geus aya kancai teh ya model tadi ge kan dikir can Agus geus eueuh tinggal tiluan teh mana da eta teh anu hiji hayang ising nu hiji kaburu ka di tiang sedekah teh sok imamna dikirna luwih jadi ditinggalkeun imam sorangan tah ulah sampai gitu ya jadi ningali situasi. Lamun cenah ayeuna urang kerutinan misalkan anu saminggu sakali kan sok taman dieu nya. Nu saminggu sakali dek datang ka subuh ge eta mah geus dijadwalkeun nu datang ge geus niat ku wakar. Gederkeun dikirna 5.000 yuk. Kesepakatan kana. Cek jamaah hayu sok. Tah eta. Jadi kedah tiasa tempat. Jadi nu hade ge bisa jadi goreng lamun terbiasa nempat kena. Nah lamun ayana hijab eta geus kabuka ku sabab ma'rifat ya ditasbihati aku sabab tadi karena kebersihan payaro mangga ningali piha dina hate eta naon jamal kang jelma fi kagungan gudang anu samar. Oke bakal katinggal pisir bil qalbi dina jero kulit lembutna hate. Jadi simkuring nyerak terjemahan di wajah jadi siril lubi kolbi nyata dina kulit lembut nah hati jadi hati anu pang jero-jero ya. Jadi kata dia bakal jamal kang zil mahfi bakal katingali gudang ya. Perbendaharaan anu agung ya. Anu samar itu bakal kabuka hijab-hijab eta. Salila ieu bukan urang katutup kene. Sabab naon? Sabab Gusti Allah parantos kadawuh dina hadis kursi, qala Allah Ta'ala fi hadil kursi, kuntu kanzan mahfiyan fa amartu an Eropa fa khalaqal khalqa likai Eropa. Kuntu kayaan kami teh naon kanzan aya di pidong.
Fahfian anu samar Fahbabtu maka hayang kami An Eropa kana kudu dikanyahokeun Fakhalaqa maka ngadamel kami al-khalqa kana makhluk likai Eropa supaya bisa nganyahokeun ka kami. Jadi Gusti Allah teh perbedara. Jadi tadi anu aya kanzil mahfin teh jamalul kanun ya eta Allah jadi bakal muncul di dinya. Jadi sadayana Allah, Allah, ya, dadang Allah, ya Allah, ya Allah, enak. Nah, eta ma'rifat. Sadayana asal ti Allah. Naon bae nu kaalaman kurang asal ti Allah. Nu hade terutama ari nu goreng mah da kalakuan. Ada nu goreng ulah gorengan gitu. Orang sih ngomong udah Gusti Allah langsung gitu bae, tahu bener. Kuntu kanzan mahfian Fahbabtu an Eropa Fakhalaqal khalqa likai Eropa. Sanyanya kami itu perbendaraan anu tersembunyi. Jeung kami jeung Gusti Allah hayang dikanyahokeun. Fakhalaqal khalqa maka kaula diciptakeun makhluk likai Eropa supaya makhluk nganyahokeun ka kami. Lamun urang bisa gitu ya. Tapi yakin bisa. Sabab naon? Aya bimbingan tilu jadi ku tinggal urang istiqomah leres-leres ngamalkeun naon anu diparentahkeun kudu jadi nurut. Sabab nurut tos nepi ka ditu. Urang mah tinggal mutangan pangan siapa geus mere tambang tah cekelan kumaha. Urang mah tinggal nyekelan tambang. Karena nyekelan tambang capek memang. Kaya nu geunah. Da urang mah dina nyatana dina tambang lain dina parahu, mun dina parahu beureuh digantung kaki nepi we. Da urang mah dina tambang nyekelan tambang. Pangkat naon urang aya dina parahu kacis teu boga nu teu boga. Urang mah nyekelan tambang, pangasabah dina parahu dari ditu. Capek. Taruhanana nyawa anggarkan. Sarua urang mah. Ngamalkeun dikir sarua urang nyepengan tambang eta. Pagu sing kuat nyepengna, laksanakeun sing nya. Kokodana memang luar biasa. Lain saeutik-eutik. Kan tadi kurang kudu dibalikeun, hayu dikaji deui terus kana diri sorangan. Ya. Sing saja man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu sing saja manut yang hanya mungkin kana dirina pasti eta pasti bakal nganyahokeun ka pangeran. Jadi urang mun kenal ka Gusti Allah, cara urang kudu kenal ka diri urang. Lamun urang ka diri urang leuwih kenal, ari kumaha kenal ka Allah? Ari kenal secara ngaran mah Allah. Saya kita kenal punya Allah. Allah tengah ngaduhan asma ayat 88. Sifat dari Allah nu wajib ayat 20, nu muhalna 20, nu jahidna hiji. Eta mah. Tapi sing nyerep dina qalbu urang, sing tembus ka jero sabab Gusti Allah ayana fisiril lubil qalbi. Dina perbendaharaan anu eta teh dina lembutna kulit lembutna hate pang jero-jerona. Nu urang kudu terus dibersihan heula lamun hayang kabuka. Cara ngabersihanana ku dzikir istiqomah, ku mujahadah anu bener-bener. Maka apa gawean suryalaya mah hiji rawito, 2 zikir, 3 khotaman, 4 manakiban, 5 riyado, naon Rawito, zikir, khotaman, manakib, riyado. Eta we. Rawito sambungkeun segala hal kanu jadi guru. Salila ieu kadang-kadang urang teu bisa nyambungkeun eta bae. Artinya nyambung teh lain syukur nyambung ketika urang rek dikir ngumpul.
Tapi naon bae nu kajadian kana diri urang, balikeun ka menjadi guru. Tapi kan yang balikeun ada sing salah. Contoh nu usaha, modal 10.000 datang ka imah balik menang 15.000. Alhamdulillah nuhun Abah. Kumpul halangan ka rumah Abah abdi di Pasihan Lampung. Pernah gitu. Anu di sawah datang ke sawah teh korek-korek aya campur balik. Alhamdulillah nuhun Abah ka rumah. Pangarsa Abah kurang bisa balik mawa samput. Padahal memang samput teh nambah kurang. Bisa teh dibalikkeun kana jadi guru. Sabab sadayana kayak andil menjadi guru. Bahasa wajah Jerman tadi cek apa? Lamun urang teu kenal pangarsa Abah, lamun daya karo pangarsa Abah moal madang. Bahasana gitu wajah Jerman. Komo lamun urang usahana tambah naik. Oh capek dah urang teh. Usaha dah diisuk datang ka sore. Di sore datang ka peuting, datang ka isuk deui ke dangkal. Pan urang nu digawena, nah geuning kudu ngatur nuhunkeun kana jadi guru. Sabab lamun teh ka rumah nu jadi guru, Allah moal ngalungsurkeun keberkahan. Lamun urang rek diudangna berkah, geura balikeun sadayana eta aya campur tangan anu jadi guru. Lamun anu goreng datang ka urang, gering misalkan. Atuh nuhun deui. Alhamdulillah nuhun Abah. Abdi masih kene diparinan bisa gering. Ada nu teu gering mah hampir unggul. Sehingga ketika gering, oh pangarsa Abah teh keur ngadidik ka urang supaya urang jadi jalma anu sabar. Bisa teu narima urang sabar ketika urang jadi buntu. Pan hese lain. Kumaha kana guru? Atur nuhun urang dibere jadi buntu. Alhamdulillah ya Allah bisa teu. Ieu mah kalau jadi buntu, wah geus biak ada hae segala ditajong. Padahal didinya urang keur dilatih supaya jadi jalma anu sabar. Wakunu ma'as sabirin. Begitu. Ya. Jadi ayo urang sasarengan. Nu goreng balikeun bawa eta keur ngadidik ka urang. Pangarsa Abah keur ngadidik ka urang. Supaya urang jadi jalma anu sabar, jadi jalma anu narima, jadi jalma anu terus jajar taat ka Allah. Sareng ka Rasul. Palebah diberi kenikmatan, usaha kaya adil karomah menjadi pangarsa. Insyaallah tah hahalang-halang hijab-hijab anu halangan diri urang bakal terus seeutik-seeutik terkikis sehingga bakal kabuka. Sehingga kayak di Nasirul Asror disebutkan bakal muncul tiplul ma'ani. Tiplul ma'ani teh orok maknawi. Jadi urang teh dilahirkan kembali untuk langsung ayeuna ditalgin dikir langsung tiplul ma'ani na urang keluar. Lain tanpa aya usaha, tanpa aya riadoh anu nya anu sungguh-sungguh urang teu latihan, teu mujahadah. Maka ada timbul ma'ani wal bisa keluar. Sok sanajan urang tos di talqin zikir. Ada talqin zikir maka karangan buka pembokna bungkul. Kudu terus. Ketika orang bisa makrifat, dilatih ku urang cara makrifat seperti tadi. Naon bae asma Allah aya di urang. Terus urang alhamdulillah sehingga urang masih sibuk ningalikeun gorengan batur lamun urang bisa makrifat ka Allah. Kalau sababna urang sapopoe gerage dibere mata alhamdulillah ya Allah. Ieu teh dina mata teh aya asma anjeun. Naon al-basir anu maha ningali. Lamun teu aya asma anjeun kuring maha ningali ya Allah. Ceurik kuring bisa nganengi. Kusabab didinya aya asma anjeun, as-sami yang maha mendengar. Lamun kuring teu dipasihan asma eta, kuring moal nganengi ya Allah. Kan hampura ya Allah mata kuring
Cerik kuring, irung kuring, sumut kuring, kulit kuring, hati kuring, kabeh dipakai pompo. Kan gitu mungkin. Sok lamun orang bisa ngaji gitu bewe kira-kira. Sabab naon? Sabab eta. Dan saya lah ya mau orang mata asa mata sorangan. Geunah we. Tanpa dipikiran. Orang ngarenungkeun mata we kita susah. Canu sejen. Sumut. Ya. Ayat kalam Allah ini. Mutakallim Allah lalu maha berbicara. Tanpa ayat asma Allah di dia, maka mal bisa. Ayat Al-Qawi kurang kuat bisa ngangkat pemajikan, ngangkat karung, ngangkat ember, segala macam diangkat kurang. Sebab ayat sifat kuat di dia. Lamun daya asma Allah etan kuat. Ya. Mal bisa tombol ngangkat ember kurang-kurang, mal bisa diukir, mal bisa lamun daya sifatnya. Kita tahu sana. Jadi kurang diajar makrifat teh sing lebih kadinya. Taya carana ya kudzikir ka Allah Subhanahu wa taala terus kurang ukur sa muhasabah. Hasibu qabla an tuhasabu. Berhisab dari mana surah. Memeh dan tanpa hisabat ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika orang terus muhasabah model tadi yakin orang bakal loba istighfar ke Allah. Sabab naon? Sabab sadayana urang geuning dia maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. Mata loba dipakai maksiat, ceuli dipakai maksiat, sumut dipakai maksiat, irung kabeh anggota badan urang teh geuning maksiat ngumpul. Dan ku sabab Allah anu loman, anu maha pura, ketika urang ucapkeun la ilaha illallah bari jeung ikhlas maka dipupus 4.000 dosa. Kitu deui dipupus deui. Terus we hayo. Salagi can paeh ulah heureuna. Makana man qala la ilaha illallah dakhala jannah lain awal wukul sampai dugi ka akhir. Ulah gagayaan man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Ulah ucapkeun la ilaha illallah geus masuk surga. Gusti nah cekeles modal tergaplek enggak mereka neraka. Da ujungna gaplek tadi. Lu kaluarna ujungna balak genep kan gitu. Jadi man qala la ilaha illallah di awal tapi ke akhir. Urang bisa di akhir kusabab di awal. Aya husnul khotimah rata-rata urang ngadoa. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khotimah kan urang sering ngadoa model gitu. Husnul bidayahna kudu ditiangan urang lewat talqin dzikir urang husnul bidayah. Jaga supaya nepi ka husnul khotimah. Jadi kabeh husnul kabeh. Akhirnya orang menang kariduan Allah Subhanahu wa taala.